lapak natana. Herentian teraing mondok yuk. Mondok ke mana? Atau ke pesantren? Gagah diarek masantren. Ngaji ge tebelul. Aing mah pesantren ge hayang ngendong-ngendong. Jadi mah kesel. Atuh ngendong bae dia di imah aing. Endung aing mandong-endong di imah dia lebarengit. Ngalunjak dia. Di imah aing mah reungit aya ge kadal. Tuh kan cek aing ge di imah dia mana loba siluman. Heulah siluman dia. Geus daripada di dieu, mending dia mabur-mabur ka ditu. Burung aing balik ka mending aing nyamper si Rukmah. Gara buahan dia Guni. Rukmah antar aing yuk mondok. Mondok ke mana? Riweuh aing ka dada nanya dia mondok ka mana, dia mondok atau ke pesantren. Arek naon dia mondok ke pesantren? Atau arek mencari ilmu lah. Endung lah sanghek. Ih kabehan endung nganter aing. Baliklah. Yer aing mah hayang mondok, tapi eueuh nu nganter aing hiji ge. Dia hayang mondoknya. Mondok ke mana? Ke pesantren lah. Masa kayak masih ranti? Emang dia rek non mondok? Pan aing mah hayang mencari ilmu. Cuy eta bahasa tumben benar. Nah dia mah aing mah hayang mondok. Heunya dia mah semoga hayang beri weuh. Oh lah pan dia nya umuran sifat aing. Geus lah aing marek balik barang ngadengikeun dia mondok deui. Jubed ulah balik. Antar aing mondok. Eta bangus dia mondok. Eta dia mah lampir nyaut bae. Atuh aing mah lieur ka dia lamun geus boga kahayang beri weuh. Kecewa aing kada ria aweun nu ngartikeun perasaan aing. Eta bangus dia sengiteun amat. Heranti dia kerenaon? Naon di dia Rukmah? Hollywood tepugu. Jing dia mah memarahan bae. Tereh kolot kege. Bodoh aing mah terkolot ge nya aing mah geus keriput ieu. Eta dia sadar. Heula aing mah sadar aing masuk ngaca bae ieu. Heulah sabodo dia. Aing balik lah. Hayang mondok, tapi eueuh nganter. Geus lah pasrah bae.